Ah, ongkok obina. Ah. Tingayun bana, awakna tingayun. Kayak bana ungkun, tingayun. Di ana tingayun makna. Eng, eng, eng. Ceng putra saha maneh kasep? Ayah Ukmadi. Oh, ayah Ukmadi. Anes Odi. Eh, ayah Eca. Is. Alah, kemana karena ieu budak teh sakieu geus beurang ti isuk can datang keneh wae kalah ka melang leuheung tara-tara ning kiwari can minta jajan. Aya biasa nama kan jajan meuli anggot. Melang indungna kitu nama. Aduh, ieu ongko maneh ngadu negara rantung di dieu ngajalalagra ge nyaho budak eueuh. La ilaha illallah, dua bener nama heuk nyarita maneh. Meureun cenah hees ku aing maneh di jero kajian aing anu ngagantung. Aduh, ampun. Umpak Ocen. Ku aing budak teh itu tetaekan euy. Umpak Ocen, umpak Ocen. Aku cicing, cicing. Ih, aya ujulang, aya ujulang. Itu dulu budak sekieu aing dadapangan teh ti pantog labuh disangka perang. Aduh ampun abang budak bager. Aya ujulang. Cicing lah cicing ke ku abah ieu di pangku. Aduh. Aya ujulang, aya ujulang. Cing ugahkeun ku ede. Ih, ede mah titah cicing ambeh engke udangkeun ku ayah. Apan aya dede ade udangkeun ayah, de ugahkeun ayah, de ugahkeun ayah, de ugahkeun ayah, de udah ugahkeun ayah. Henteu, henteu euy, henteu. Henteu euy teu ugahkeun ayah. Auh mana auhna mana nu auh? Ugahkeun. Nu auhna mana? Aya dede tos di mana? Ayah mah melang ka ditu ka dieu neangan we dede. Aduh, dua deh kah. Ameng, ameng, ameng ayun, ameng ayun. Ameng ayun mana? Ameng ayun itu, ameng, ameng ayun. Ya banding eta meni camerong kitu aya pameun teu aduh meni barodas siga teh. Ibak, ibak, terus, terus ibak, ibak, nenek, nenek ibak. Oh, ih geus dewe atuh dede teh. Iya, iya, iya. Ih, manawi teh kokod. Yap, yap, yap. Udah, udah. Aduh. Kasep. Cok, cari, cari. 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 Oh. Cari. Aduh, ai dede ampun. Ayah meni melang ka ditu ka dieu milarian dede. Ameng, ayun, ameng, ayun. Dede mah, ameng. Duh, teu minta jajan dede, meni hidap aduh. Tesat kelas kieu teh. Ayah, tadi aing ajan entol. Is, dusun, nging, nging buka aing. Abi nging nya. Abi, abi, abi ajan entol. Anu, anu sana iga boneka anda. Kenging kitu-kitu ge eta teh ciptaan Tuhan. Ah, ayah biasa nyanyi, ayah biasa nyanyi, ayah biasa nyanyi, nyanyi biasa ayah, ayah biasa nyanyi. Dede biasa nyanyi. Caca. Langit pelangi ayangkah indahmu, merah kuning hijau amat banyak. Sanes eta mah jaran goyang. Ih, sanes, jarangun. Eta teh lagu Peyangi-peyangi. Peyangi-peyangi eta teh. Ayah empean Dede leungit. Iya, ih. Aya ieu dua nana. Aya. Biasa lagu naon deui sok ayo ngadengekeun ieu aya. Aca lagu opiku. Opi. Oh, ieu dudukuy. Opiku. Heeh, sok kumaha kumaha. Opi. Piangkeun, piangkeun. Opi ayah undai undai opi ayah. Pinter. Terus. Ayo ida undai bukan opi ayah. Oi oi. Eh, nyaho poek eta na kaluhurkeun. Ih, ampun Dede mah cang ya heueuh. Dede salain nyanyi biasa terus biasain nang eta. Tos. Sok heuk ayah hoyong nyerengkeun. Tos. Sok hiji tambah hiji. 11. Hah? 11. 11. Pinter. Alhamdulillah aing malah pinter we sih mah da sok ngamuk adat-adatanana lain ti batur ieu mah. 2 tambah 2. 2 tambah 2. 2. 2 tambah 2. Ieu 2. Ieu 2, ieu 2. Hiji eta mah kitukeun hijina tah. Apa nu ieu tinggalkeun ayah mau. Jadi sabaraha 2 tambah 2? 2 2. Ah, pinter. Duli aing mah pinter wae ke budak mah lah keur kieu malah nu penting mah anteng teu minta jajan. Tos lah tong ngetang teuing ayeuna bahasa Inggris. Bahasa Inggris lamun lamun ti hiji sok. Hiji bahasa Inggrisna naon? Hiji. One. Hah? One. Heeh, pinter. Lamun cek urang mah wan, beureunya wan. 2 bahasa Inggrisna. 2. Tawo. Heeh, hah? Tawo. Heeh, pintar si Kasep, si Jalu pintar ya. Tawo. Aduh, budak aya. 3 bahasa Inggrisna. Atiu mah tiu tiu tiu. Teri. Pintar. 4. 4 calacak, 5 boloco. Lah lah lah. 6 selai, acin selai, selai acin selai. Atuh kan nu asin eta mah. Mamen. Sanes etang teh teterangun. Oh, sok hiji-hiji meunang saha ieu nya mamatahanana kawas kitu. Di 3 aya ka ditu na ngeplos kieu. 1. One. 2. Heeh, pintar. Katilu. Teri. Heeh, pintar. 4. 4 calacak. Lah duli lah aing mah teu penting mah antang aing mah budak lah. Benar lah, penting mah tong minta jajan we lah. 4 calacak. 5. Boloco. Heeh, pinter lah. Kagenap, kagenap. Selar, selar, selar. Oh, selar lamun urang mah selar meureun eta deungeun kejotan nu sok digoreng teh. Pinter lah, heueuh keun lah. Nu penting mah anteng wae. Pean Dede teh aya di cabelah. Hah, ka mana atuh? Ieu, naik deui wae. Astagfirullah. Hayu wae pean. Dan kabur jeung kabur wae Dede mah. Ayah, ayah, Dede mah, Dede mah cacat tulang, cacat kumaha? Kumaha tulang? Tingalikeun, tingalikeun. Kocok, kocok. Tingalikeun. Wah, daya. Oh, pinter. Pinter, pinter. Anu penting nama tong jajan unggul lah. Pinter. Penting mah antang aing mah boga budak teh. Naon deui tiasana naon Dede bager. Entos Cep, jasa hoyong jajan unggul. Ayah, ayah hoyong jajan. Eh, tong jajan teuing. Keur hese duit ayeuna teh tara ka mamana ongkoh deui. Terus atuh, atuh. Hoyong gaduh mama, Dede mah. Hoyong gaduh mama, hayang gaduh ama. Hah, hayang gaduh amah? Hayang gaduh ama juga atuh. Hayang gaduh ama gaduh. Eh, teu kenging. Oh, kikituan dusun eta teh. Cek saha ongko eta teh? Aduh ama, aduh ama, aduh ama. Alah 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 alah. Ih, teu kayak gitu atuh Dede dusun, kapan Dede oge gaduh emak. Ai mama koyot, ayah mama deui, mama mah deui. Ih, sami wae. Emak sareng mama teh sami wae kieu keneh. Ai hayang mama, hayang mama da deui mama mah. Ih, Dede teu kenging ke emak nyeuselan pami dongkap di luar negeri rek kumahan ke. Ayah. Ayah ngadu ama, ayah ngadu ama, ayah ngadu, ayah ngadu ama, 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 ngadu ama, ayah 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 ngadu ama, Alah gawat ye budak teh euy ngadat wae euy mangkaning adat-adatana teh sarua jeung batur matak ngagenjlengkeun tetangga. Aduh kumaha ya aing. Jajan we nya kasepnya jajannya. Hah? Ceng jajan we nya. Aduh ama. Leuh itu meuni kasep salah. Aduh, dua eta budak teh keur bager teh. Yuk jajan we yuk, yuk. Jajan we nya. Yuk. Alah, budua eta mending lengis kitu karunya. Jajan we nya, gede nya, jajan nya. Alah, cilaka duh ya aing kawas kieu mah ya. Kalah pusing ieu rek kumaha geus kieu piraku aing kudu bebeja mah ka indungna. Bisa-bisa indungna moal ngiriman meureun sagenep-genep tahun parak di Arab ya. Balik-balik tong boroning heueuh budak kitu na mah rindueun meureun aing oge puasa wae. Genep tahun kieu mah aduh. Tadi buka-bukanya kumaha onam asa kacipta. Yep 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 yep. Yep jajan yep yep. Yep jajan. Arek ka mana atuh eta Dede? Cicing Dede. Arek ka mana atuh? Ayo, bapak, ayo, bapak habis. Alah. Jadah keur mukolot ieu. Capek nereng hapranjung ka mana kana budak teh nya. Aduh, mana kana budak teh nya. Capek ieu aing nereng hapranjung ieu. Aduh. Dede kasep kumaha? Hah? Wah, dibunuhkeun. Kalau budak teh ha. Ya dah. Wah. Aduh. Alah, budua. Kasih jalur teh Dede kasep teh kalah ka es di dinya. Aduh. Lah, kacengir sia mah. Yang serius. Lucu ya. Tarik, aja entol. Anu agangna jiga oneka panda. Oke, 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 oke. Ih, kenging gigituan dusun. Kamari nyarios ayeuna nu dagang kawas boneka panda. Teu kenging nya, cek saha eta teh? Hah? Salah semua. Salah. Ayo teh. Ayo. Oh. Aing lah. Gitu-gitu guys. Oh. Tiasa lagu naon deui hoyong ngadangukeun ayah. Cak, cacak, piku. Hah? Piku. Naon tuh piku ya? Teu ngarti aing mah piku. Oh, piku siapa? Oh, duduk kuy kayak itu gitu. Piku. Kayak kayak Biasa lagu naon deui sok. Ayo ngadengekeun ieu ayah. Caca, aku opiku. Opi ot ieu duduk kuy. Opiku. Oh, sok kumaha kumaha. Opi. Piangkeun, piangkeun. Satu, dua, tiga. Gila. Gila. Tinggal we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Mohon maaf atas hilaf dan salah kami. Kami dari Kang Di Channel mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa hiji 441 Hijriah. Jangan lupa dukung kami terus dan dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Udah, udah, udah. Sahur gitu ya maneh. Kumaha maneh bonge.